Abah muka anu teh komunitas The Bomb Picking ya. Nu nyambung mah The Bomb ya Abah. Jelas Abah Nyambung brother. The Bomb bangkit, Persib juara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. The Bomb Salam Dunia. Masih di acara The Bomb Channel. Alhamdulillah, brother-brother semua yang ada di Bandung dan sekitarnya. Kebetulan sekarang saya ditemani oleh orang yang hebat. Orang yang betul-betul punya sejarah yang luar biasa. Tapi tetap luar biasa. Dia pemain legend, kalau tidak salah 80 lah, tahun 80-an. Wastana teh Abah Iwan. Abah Iwan. Nah, sebelum saya kikis, mungkin nanti ada sedikit-sedikit sejarah. Kapan sih gitu kan? Siapa sih Abah Iwan ini? Kita langsung aja ke Abah Iwan. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wadah mang. Damang. Alhamdulillah ya tata awat. Sampurasun. Sampai segitunya. Harga bomber ya. The Bomb. The Bomb. The Bomb. Jantan bah The Bomb. Jantan ieu teh nembe alhamdulillah bah. The Bomb teh channel ieu teh tos bade sasasi. Sasasi. Pidung anak ya ka Abah. Mudah-mudahan lancar, Abah sehat salawasna. Amin, amin. Nah, bah ieu teh The Bomb channel sareng bobotoh Salam Dunia teh hoyong terang. Abah kawitna pernah mungkinnya di Persib teh saangkatan sareng saha sih, Bang? Enggak, orang buka helanya wargi The Bomb. Lami Abah Iwan Sunaria. Iwan Sunaria. Panjang nama Iwan Sunaria Sulamanggala. Oh, rada ayam menakan saeutik Abah sebenarnya nama gitu. Abah heulana gitu. Ya ada turunan lah di dituna aya Ningrat saeutik di Sumedang ya. Terutama ti Aki. Oh, di Raden Sulamanggala. Orang buka sekedik mangga. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna. Enggak, orang bukanya sadayana. Janten riwayat Abah ti main bola. Hari Abah mah sebenarnya mah keur leutik mah teu main bola. Seres. Teu main bola. Wan. Nu main bola mah justru adi Abah. Jeung Ajat, jeung Suryamin. Termasuk Yusuf Bahtiar. Mohon. Junior Persib baheula. Oh, junior. Ya. Abah mah baheula mah ku bapa teh ngan dibere sepatu ket lah mun baheula mah. Ket. Nya sepatu ket teh sepatu Warrior. Oh, mohon. Sepatu Warrior. Yang dieu mah teu kudu main bola. Lompatan we heula cenah kitu. Kege nuturkeun ari non teh skill mah cenah. Dirinya mah bapa main bola, aki ge main bola gitu. Tadi titah lompatan Abah mah. Ya umur 15 ge Abah mah masih keneh milu latihan di atletik di Gaba baheula teh. Gabungan Atletik Bandung. Ya, jeung Wita jeung Komar gitu, barudak Suajadi teh. Eta tukang lompat jauh hungkul. Eta teh. Nya, Abah mah mimiluna gitu ya, lompat jauh gitu.
Tapi alhamdulillah justru ternyata dasar atlet teh memang dibutuhkan ku main bola. Terutama jang tenaga. Beres. Ya yang nama lah jang power lah, jang otomat gitu. Jadi di Persib mah baheula pang alusna tenaga teh Abah. Jadi power gitu power. Ya, makanya Abah di teuneun lagi di sentral di tengah. Oh, gelandang bertahan, ya gelandang bertahan Abah baheula. Gitu. Ya henteu ngaleutikeun nu lainnya tenaga mah nya ngan pang alusna Abah. Mun saya tanyakeun ka Mang Oing. Ya tuh da ayeuna. Apa Mang Oing teu? Mang Oing teu. Ida Thohir. Oh, profesor enak mah tuh gagah nu. Berarti kapungkurna namina siapa? Eta Abah Oing sok sipan Mang Oing gua abdi teh padahal mah Wahina Indra Thohir teh. Ini Bang Kasep na Persib mah geuningan aya. Eta teh. Nya Bang Kasep na baheula keun urang mah. Oh, gitu. Tapi duka ya namanya. Alhamdulillah nya. Elah PO teh siga Abah. Tapi kating Abah aurana benten Abah. Ayeuna mun misalna Abah teh aya nanaonan kapungkur moal janten kieu atuh Abah teh. Tak aya Bah, aya sakedik hoyong kepo abdi teh Bah. Ya, mangga. Da teh aya kapungkur mah kepo mah nya. Da aya. Ayeuna unggul. Bah cenah Abah teh. Aya wa kepo. Aya dongeng wa kepo. Aya dongeng wa kepo. Mun cenah kieu Bah cenah Abah teh mun teu lepat mah cenah resep satacan main bola teh nyaeta aya nu disebutna olahraga pencak silat. Leus, janten kieu baraya brother sadayana salam dunya. The bomb salam dunya. Kali ulah ngabom. Jangan kieu memang Abah mah di Sukajadi teh memang aki mah jeung Bapak gaduh paguron. Oh, paguron Sukajadi. Ya, Sukajadi gaduh paguron Abah mah. Ya nu ayeuna mah dituluykeun ku bangsa ku Gajah Putih, ku Manggala. Nah itu turunan-turunnya teh ti aki Abah ti Mama Raden Jaya, sareng Mama Raden Andang. Diturunkeun ka Mang Odid baheula aya Mang Odid di eta di Sukajadi teh. Mang Odid teh. Mang Odid teh eta guru Abah oge gitu nya di samping aki oge guru Abah gitu nya. Ya lah biasa nanti lah Pencaksilat lah gitu ya. Tapi lain kembang baheula mah. Lain nu di lain nu dikenang pencal gitu lain. Tapi ku di eusi teh di ya gitu gerak tuh gerak. Usik lah misalnya Abah, ayeuna mah usik bah. Mun ayeuna mah ku ngibing, aya kapungkur mah usik ya emang jiwa jadi. Non dalemna lah di. Ya, usik disebutnya gitu. Jadi terus nu di lapang Sidolik. Masnya Sidolak lah. Nah, Sidolak. Oh, gitu. Ya, bahasa Belanda. Berarti eta teh Sidolik teh bahasa Belanda. Belanda Sidolik. Oh, berarti sejarah. Terus lapang Tegalaga kadang-kadang sok di Telegeg. Telegeg. Oh, Telegeg bahasa itu ke Belanda oge. Ya, Telegeg. Oh, berarti di Tegalaga mah Tegalaga. Ya, jadi Telegeg gitu. Eta teh bahasa Belanda. Mah bahasa Belanda mah itu Belanda. Belanda itu. Majikan apa teh Belanda itu. Tadi Cina enak Belanda bah kumaha. Anu hiji di Belanda nu hiji Cina gitu. Loba majikanana. Nya hiji tapi nya banyak. Hiji teh nu di imah mah. Moal ganti deui moal. Insyaallah. Hiji ge ribu. Ya bah. Oke. Jadi ini kalau beres beres ya Persib. Jadi beda jeung ayeuna Persib gitu. Memang dibentuknya begitu. Kenapa Persib dulu solid? Karena memang dibikin dari mulai tahun pertama, tahun kedua, tahun ketiga, tahun keempat, tahun kelima terubah. Betul. Pemain teh. Betul. Eta jeung eta bosan lah bagian ningalina. Nya dengan aing bapanggih teh jeung Si Ajat deui, Suryamin deui, bala leutik Abah gitu ya. Jeung almarhum si Sukoyono jeung Dede Iskandar gitu. Itu memang dibikin. Itu tiap hari sapoe teh latihan teh 2 kali. Jika minum obat teh teu banyak. Wah. Ayeuna mah 2 kali teh jeung teu naon teh teu ningali kondisi rek hujan rek panas pokona latihan teh nya dipusatkeun di PPI
PPI aya nama Supratman lah. Ya, Supratman eta. Wah, can kitu baheula mah laladok sayana gitu. Alhamdulillah ku manajemennya kan itu popo orangnya kolot-kolot orang paling dikolotkeun ku orang Sunda. Pak Solihin GP. Pak Solihin mau wali kota gubernur. Oh, gubernurnya. Solihin GP. Solihin GP nate go GP teh nate go tambah prawira. Lain gede panon lain. Pesan manggil. Aya kene manggil mang. Abah masih kena konsultasi jeung juragan lah jeung ya disebut Bapak kedua lah ku Abah gitu. Oh, gitu. Bapak kedua ku Abah. Cibeneung keneh aya. Cibeneung alhamdulillah. Ya Abah ge sok. Ya amun aya sautak saeutik sok ngobrol ka Abah gitu. Sok nanyakeun Persib kumaha ina. Alhamdulillah bubuk. Tapi sok penak mah sareng ieu legend-legend sangkatan. Alhamdulillah Abah masih kene reunian cek bahasa. Reunian latihan malahan mah dari Rebo Jumat teh aya jadwal Abah mah. Oh. Panggil kena jeung si Bintang, si Ajat, Kang Ajat, panggil jeung si Boncel, si Ucup. Panggil kena jeung Dede Iskandar. Dede Iskandar teh mun teh lepat mah Jair lah di Rimon. Itu kan kapungkur mah mun abi nuju alit mah kan barecek wae mun Persib teh hujan. Gitu. Mana paling alus itu di sebatan teh Mujair sih. Iya, Mujair lah. Kitu we kumaha Mujairnya Kang Dede Iskandar. Dede Iskandar. Kenapa kebentuk begitu? Karena lama kita dibentuk. Jadi chemistry-nya tuh udah dapat. Ada yang Persib ayeuna mah kan setahun ganti. Ya kan? Ya kan itu. Bedanya itu. Makanya nggak ada istilahnya pemain kayak Ajat, kemudian kayak Abah, gitu spesialis tengah gitunya nggak ada. Karena emang kurang kurang teruji lah. Lawan peuyeum mah kurang asak ya banyak. Itu. Lawan peuyeum mah kudu dipeuyeum gitu. Mohon volume data. Itu sebelum main tuh pasti asisten tuh kalau Abah jadi Luis Milla, asisten-asistennya ditanya hiji 2 3 bisa asistennya. Yang kumaha main jeung sieu Jakarta kumaha aya datana biasanya gitu. Pelatih nu pintar itu pasti by data semuanya. Pelatih nu pintarnya nu mahal gitulah. Beda aja. Mahal eta geus. Iya mahal lah gitulah. Tapi da mahal ge. Mahal kene. Del Marinho Marinho. Ya, Del Marinho. Ya, oke. Kemudian ya jauh kene iya. Tapi tetap rek pelatih mahal, pelatih cek batur alus, cek Eropa. Ya kan itu ada rankingnya, ranking gitu ya, ranking sabaraha. Tetap dia perlu waktu, proses. Ya, jadi lain nyen roti lah. Ya, lain nyen roti balikeun asak. Ya. Lain siga nyen martabak Acep, luk asak. Siga udah diinget kan ya, didinya. Sabarlah ke manajemen, sabar ke siapa? Terutama ke Bobotoh Bandung ya. Ya lah. Ari cek Abah mah menang syukur, drawing halus gitu. Cek Abah gitu nya, prediksi Abah gitu, lain mehalaan Allah. Tapi drawing halus. Oh ya, kan biasa namun misalnya kolot mah kan sok aya bah. Mun di kapungkur mah kila-kila implengannya. Implengan, tapi kan doa. Ya doa. Tah, ayeuna menurut Abah kinten-kinten sabaraha kosong ya, Bah? Iya, Persib Bandung sareng Persija, Bah. Kalau misalkan Luis Milla atau Thomas Doll dua-duanya open, main open lah, untuk parkir bus gitulah, pasar rawa gitu di dua-duanya nanti shifting gitu, nanti shift tapi apa saling serang lah, open gitu. Keterbukaan lah namanya. Cerita main bola open lah. Open. Ya akan banyak gol kelihatan, akan banyak gol. Ya sampai kadang-kadang 3-2 mungkin
2-1 nggak mungkin, paling 3-2 untuk Persib. 3-2 buat Persib. Ya, amin. 3-2 buat Persib. Ya, itu Tetap Abah mah ngadoakeun Persib. nyanyi dah bahkan ceurik Abah. Punten Persija. Sanes naonnya sanes ngewa geuleuh. Tapi dah nya, ayo Abah sok ketemu sareng pemain Persija. Wah, tuh Abah main bola wae. Jeung legend-legend Nanti kamari main bola jeung legend Persija di Empire di Cideung main bola. Tapi serial biasa lah. Tahu naon atuh. Nya, ayeuna kan siga tadi Abah ngobrol. Persija geuleuh, tapi kan keur kieu, tapi mun geus ketemu mah ada eta mah di lapangan. Di lapangan. Gitu kan. Ayeuna siga Abah kieu, da ieu mah keur ieu nya. Tapi tetep Bah, hari lebih geuleuh mah geuleuh we gitu. Geuleuh mah geuleuh. Aslina teh wadi diriungkeun. Siap. Siap bae tidak naon. Ai Superman mah nya tetep we panceg we sagarupa ge nya. Ya. The Bomb selanjutnya masih di sareng Abah Iwan. Alhamdulillah. Ditampi ya. Aduh, tapi lagi caseula tuh. Aduh, alhamdulillah. Abah, iya abi hideung Bah. Aduh genehnya Bahnya, aduh geneh gitu. Alhamdulillah, beda ya kopi Mang Layang ya beda ya. Mang Layang. Nah, ini Bah, kan ini teh The Bomb ya, Bah. Ya. Kebetulan nih Abah pernah mendengar nggak yang namanya komunitas itu kan kebetulan ada 3 nih Bah. Ya. Ada Picking, ada Bomber, sama The Bomb. Ya, The Bomb. Nah, sekarang Aru pingin nanya ke Abah. Abah kenal nggak ketua The Bomb? Ketua The Bomb mah kamari we Abah pas butuh nanti PC di partai panggil jeung si Napi. Oh, hafalin ieu rada nyambung. Jeung Napi ngobrol. Kang Nepi atuh. Nepi Bisi kadang. Coba si Napi we bae lah da hafal mana ini dia. Hafal Bah? Hafal tuh mungkin tuh hafal segala. Lumayan ieu wae teh Abah. Ya aya. Emang baheula aya kikieu. Aya hubungan lah, aya hubungan. Hubungannya setelah Abah kamari teh jadi ketua DPD dari salah satu partai kontestan pemilu. Abah muka teh komunitas The Bomb Picking ya. Nu nyambung mah The Bomb ya Abah. Jelas Abah brother. Oke. Atuh nuhun ka Abah Irwan anu parantos dongkap ka studio The Bomb. Mudah-mudahan urang sadayana sehat. Tur tiasa engke papenak deui sareng podcast anu salajengna. Hapunten bilih aya tata sareng titi bahasa teu meuli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. The Bomb bangkit. Persib juara.